Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobat Baraya, aduh. Keur panen euy. Panen. Mang Wildan baru selesai panen padi baraya. Coba lihat. Oh, baraya. Oh, burial kieu badak anjing. Mengerian medol ya. Aduh, ngerian ngalieu tuh. Mana? Jedog anjing. Sakat tuh sikat. Eta lain eta. Heeh. Alah, lesot. Kumaha tuh? Alah. Api-apinya. Aduh, ya. Seep. Mang Heri tambah tuh Mang Heri. Oh, nu eta mah keong. Kututut. Sudah kicing gitu caina ge. Tuh. Bener euy, medol euy. Aduh. Belut lain Kang Heri nu kieu. Lain. Lain. Naon? Orai dumung. Orai dumung. Iya. Ya, ngangit ieu mah. Iya. Eta medol gitu. Aduh. Gua di logoran. Eta. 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 Aduh. Kagigir euy. Nah, kaluhur. Di beko ulah. Beko. Beko. Wah. Ngejepret apa? Duh, ternyata di beko baraya ya. Saya baru Kang Rian teh. Orang di beko. Aduh. Duh kaya duka henteu teh belut nanti. Iya. Jika ngaing ieu mari. Tah. Oh, dekat manehnya. Iya. Baraya babon. Kalah we di beko. Bawa ka ditu. Babon baraya. Aduh. Kemana? Kemana belutna? Geus turun ke anak. Acan can turun. Ah ya ya ya. Turun ya. Can turun. Aduh, ya baraya dia ya lompatna teh tah. Geus lebet ka anak. Anjing masih beko aing. Bilang badak sama kan. Mang Rian. Anjing. Iya. Tim beko. Mana urek aing na? Ya. Kira ieu urek aing mana? Aduh. Oh tuh, tuh. Ya baraya dan motor temenang mana asupan ospek ngalah kalapa nggak ada wegan tuh gak wegan. Ini tanahnya Bapak Wildan. Aku minum kelapa dulu ya baraya. Meureun cek si Wildan. Ya anjing atuh urang berarti naon atuh maok. Astagfirullahaladzim. Bae ada tak apa urang masih Wildan doraka. Mana tuh Dan kadunya Dan? Si ceurik. Anjing nek koneng kieu. Ya. Rasanya seperti Sprite. Ya kecan. Aduh, belakang lain. Ah, jurus mabok yang Tua. Badia bedogna. Nah, bedog. Aduh. Aduh. Jurus kage bunsin. Ini golongan jurus. Anjing kumeho. Jadi golongan. Batur si Pudin nih si Pudin. Ah. Sungguh nikmatnya. Nikmat sekali. Ah. Aduh. Kayak belut baraya. Aduh. Eta banget. Oh, kumaha ieu teh? Ya, nggak apa-apa ya baraya, nggak dapat belut tapi kita bisa. Dibere nu kieu baraya ku Kang Heri. Kita malen kelapa naon eta. Gusti. Itu can asak baraya gumading keneh. Eta hayaan eta. Ya. Ya, sketsa sketsa apanya. Urang boga tetebakan ya, pertanyaan untuk rek Mang Wildan, rek Mang Rian. Aya angkot penumpangna geus loba. Nya geus tinggal mangkat ye. Ari seuk supir teh hitut maju moal ta mobil. Maju moal. Moal ada can di starter aja. Wildan. Suka moal kana mah. Kunaon cik alasana? Kunaon? Nya supirna hitut lamun jelema mah maju. Cuma ceng angin ini mulak dinya. Tebakan Mang Haji ieu mah. Haji Taufik. Di masjid geus pinuh. Nya jemaah teh. Ai si imamna teh kopeahna butut. Sah teu? Sah wae. Sah wae. Cek eta Rian, sah teu mun misalkan imamna kopeah butut? Imamna kopeah butut? Heeh. Nya henteu da kopeahna kopeah butut. Bener euy. Ketebak aja. Bisa anu. Nyebutkeun ge imamna kopeah butut, eueuh jalmana kopeahna hungkul. Heeh, bener. Oh. Ari aki-aki bongkok sarena kumaha? Nya sare mah peureum. Oh, bener. Henteu bisi aya nu ngajawab ngarengkol. Aing mah teu peureum mah sare. Dan aing si Wildan aing mah. Maneh ka pasar. Nya meuli kasur keur naon teh? Keur sare. Keur sare? Ngalindur baraya eta mah. Bisaan aing mah. Sakti aing mah. Makanya meuli kasur keur sare. Keur beunta atuh sia teh. Keur sadar jeung keur eling. Ah. Ti luhur lagrag cana panggurumut naon. Ti luhur lagrag cana panggurumut. Ti luhur lagrag cana panggurumut keur modol. Modol beca tuh di ditu tuh modolna tuh. Tuh beca. Ah, benernya. Cemplung, kru, lauk. Anjing gerila. Boya penonton keur dalahar gua anjing. Hampura nya baraya aduh. Aduh, mama masuk omah deui. Ya, aki lagrag surak. Wah, baralak. Aki-aki atau jadi tatarucingan zaman baheula nya. Aki-aki ragrag surak baralak. Budak leutik kembali pejit. Jarum kecos. Jarum kecos. Bola kaput gitu. Leutik di helm naon. Eta budak disunatan. Lain. Naon? Toge. Toge budak leutik di helm. Budak leutik di helm. Teu naik motor deh nya. Maneh lamun lalajo bola dina naon lalajo bola? Hah? Mun lalajo bola dina naon? Dina kursi. Ya, heeh, kursi. Nonton. Sugan teh lalajo bola manehna na TV sugan teh. Lalajo bola dina kursi dia kieu. Sugan teh na TV euy, aduh aing ketebak euy bisaan euy. Aduh. Mah tuh motot can eta teh. Duka. Aduh, tepuk lain ikan heula euy. aing kudu lumpat ieu mah. Set kekuatan Naruto. Mana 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 congona mana? Alah. Ih, mana ieu kuniang-kuniang ieu ngadeg-deg gitu euy. Ih, ah, cabe-cabean baraya, yuk. Ah, ieu mah. Cabe-cabean mah teh ageung euy. Anjing nganas lumpat aing jiga Naruto. Aduh. Tapi teu naon lah nya. Yang penting ngomedol ah. Yuk. Lanjut lah. Hey, spotna baraya. Ya, tinggal Kang Heri metot. Ya, congona. Ya, ih, babon baraya. Iya, la la la. Iya. Ibak ibak ibak. Wih. Aduh, salam-salam Kang Sa yuk. Oh, Kang Saha? Kang Heri. Agus, Kang Pian, terus Mang Rian teu ngiring. Aduh, hampura Mang Rian teh kaajaknya. Terus teh Kang baraya ngurek sadayana we nya. Salam metot, salam satu hobi. Ya telat kameramen datangna. Oh, ti ditu tuh ti ujung. Gusti nu agung. Sugan teh kumaha alitnya. Heeh. Aya tadi mah dating aya teh nyerangna teh alit kecida. Heeh. Esuk teh so agung kieu. Aduh, lumayan tinggal ieu. Iya, babon. Mang Wildan anjing mun ka sliding teh pokehead. Di jumlah teh dia we. Mana belutna? Ih. Ih, lumayan ih. ABG. ABG bongsor ke dia ke sini. Alah. Kumaha ieu? Tingali baraya. Spot idaman ieu. Mantap. Ya Kang Imin anu kumaha ya? Alah, saurna teh Kang Imin teh hoyong ngiring gitu teh. Saurna teh. Ayo atuh. Kenapa mah digaskeun. Gaskeun. Lah, lanjut. Eh, piraku teh digaskeun mah atuh. Pak. Anjing di ditu tuh liang belut oge itu, dikodok ku saya tadi keburial deui. Wah, ieu teh spot bener idaman ieu mah euy nya. Teu sia-sia euy capek-capek naik gunung turun gunung jeung Mang Wildan. Itu jadi ditu liang itu. Tah di dinya deket Tah, batu. di dinya. Alah, Ageung di liang teh. Nah, dilanjut Baraya. baraya. Edisi panen nih hari ini baraya. Aduh. Sikat. Sikat kuy. Wis, geuning siga nu molos kitu euy. Eh eh. Eta mastakana eta eta eta. Ketinggal itu baraya. Lumayan. Aduh, kita Nih. panen hari ini. Aduh. Mantap, ABG bongsor. ABG bongsor. Nuju makanan nu ageng nih nya. Aduh, kacabak tadi baraya euy. Cabak baraya. Liang itu. Belutna kacabak. Aduh, nuju tegeran heula baraya paling ditu tuh. Nuju ngendog baraya. Tadi teh Ih, gini gini gini. Teh joget gitu euy. Kumaha heula? Kumaha heula? Alah, kieu teh lesot geura euy. Aing keur teh menang hese geura. Mantap, geus lah. Ngopi heula ngopi. Eta geus murot deui wae si Wildan. Eh, eta tempat nu di dinya keneh. Anjing, kayak disangka nama settingan sia teh. Eh, eh. Ning embul-embulan kitu eh. Waduh. Aduh. Oke, geura sirana keluarkeun geura Dan. Oke. Tah, tah. Iya. Weh, alit. Eh, sih. Macok. Aduh. Eh, yo. Aya geuning percepat teh. Ih. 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 Nah, eta Cacing kalung. Cacing kalung. Tapi lumayan lah, metot. Metot lah panen. Nah, penting panen. Jadi mah belutna harideung nya euy. Jiga nu ngurekna. Sarua hideung. Belut kurawa. Belut kurawa jiga teh. Ah, tinggal di atas spotnya sawah. Balong. Pinggir sawah. Pinggir sawah dekat rumah. Aduh. Nyir eta euy, pendapatan hari ini sekarang mulai bertambah. Lanjut ah. Lanjut. Ya, baraya. Kumaha Mang Wildan? Hasil hari ini. Ih, sungguh mantap. Jadi simpanin baraya. Oke, baraya. Sebelum kita pamitan, sebetulnya kita ini lanjutan dari hari kedua ya. Yang kemarin waktu sama Mang Rian itu makan dawegan ya di Mang Wildan. Jadi nggak lanjut mancing karena kesorean kemarin. Nah, sekarang saya lanjut hari kedua. Cuman Mang Rian nggak ikut baraya. Kita kebetulan hanya berdua saja. Wah, rambut juga baru dicukur. Biar rapi baraya. Baru baraya. Rambut api. Ganti rambut api ya, tingali. Ih, segede eta segede kumaha eta? Nang sabaraha? Nah, eta mah cabe-cabean. Teh kayak ngaheri ieu teh. Naon sih itu urang anu eta. Nah, kabeh warnana harideung nya di dieu mah nya. Rata. Rata. Mun tadi benang ini jadinya. Oh, lumayan euy. Duh, tadi aya indungna hese euy diakalan di isuk ah. Padahan deui ah. Heeh, padahan deui tuh. Tuh ade lumayan nya. Tuh. Ih. Cuma keur ngenog ieu mah tuh, ngenog, keur ngenog. Keur ngenog. Beungeut lah tuh. Ya. Baraya balikeun. Babok. Di sini.